Aya nama aing rek mutuskeun sejarah sugan ah. Sejarah kudu sieun ku pamajikan mah rek dihapus ku aing. Rek sejarah baru we ah aya nama aing. Nah, naonan sieun ku pamajikan. Eh? Eh. Eh. Naon sih Kang, gogoroan wae. Dieu lah, dieu lah. Rek naon? Dieu lah. Naon Kang, gogoron wae, nyai keur masak. Kulila masak teh. Geus ayeuna ulah loba teuing carita nyeun kopi ditu. Boy suka-suka yang ngopi ya. Nya Kang. Ya Kang. Kulila nyeun kopi teh. Nah, nangtung wae. Ditu geura masak. Gila ah. Nangtung wae dinya. Moal aya, ayeuna masalah kisieun ku pamajikan mah. Aya karubah sejarah ayeuna mah. Kunaon sih teh seserian wae? Gero apa? Jelema teh terus sare, tapi ini seserian wae tah. Kunaon? Eta bangunna keur ngimpi, we sembor sia. Kang hudang. Kang hudang. Naon nih? Naon makin di sini teh? Seserian wae. Isuk-isuk malah sare. Geningan mimpinya.